Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun sadayana. Tepang deui sareng ibu cucu Sumiangsi. Dina raraga diajar virtual bahasa Sunda ngaliwatan video. Hidup sadaya kumaha dararamang. Mugia urang sadaya aya dina panangtayungan Allah Subhanahu wa ta'ala nya. Amin ya robbal alamin. Dinten ayeuna urang neraskeun deui nya pangajaran anu sataacana. Tah sataacan urang ngawitan, hayu urang sami-sami ngadoa heula nya. Ngadoa dimulai. Dinten ayeuna urang sadaya bade diajar ngeunaan mika weruh kecap saharti atawa sinonim jeung kecap sabalikna atawa antonim. Tah kecap saharti atawa sinonim teh ngandung harti nyaeta kecap anu hartina sarua jeung kecap sejena. Nah, yang artinya kecap saharti atau sinonim adalah kata yang memiliki arti yang sama dengan kata yang lainnya, atau kalau dalam bahasa Indonesianya bisa disebut dengan persamaan kata. Begitu ya. Nah, pasti kalian sudah bisa ya, sudah tidak asing lagi. Nah, sedangkan arti dari antonim berarti apa? Nah, kecap sabalikna atau antonim nyaeta kecap anu hartina lalawanan jeung kecap sejena. Jadi, kecap sabalikna atau antonim adalah kecap yang mengandung arti yang berbeda dengan kata yang lainnya. Jadi, antonim itu adalah lawan kata atau perlawanan kata. Begitu ya. Nah, ini juga sepertinya sudah tidak asing ya, kalian sudah tahu begitu ya. Nah, Ibu akan memberikan contohnya. Kita simak ya. Contoh kecap saharti atau sinonim. Tadi dia Ibu gaduh kecap teneng sama dengan wanian atau dalam bahasa Indonesianya berani ya. Nah, coba kalian perhatikan. Nah, biasanya ciri kecap sinonim teh aya lambang sama dengan gitu ya. Jadi, ketika nanti kalian misalnya disuruh atau diminta ibu guru untuk menuliskan, tolong tuliskan sinonim dari kata misalnya dari kata nalangsa atau sedih. Kumaha nulisnya? Nulisna teh janten kedah nalangsa sama dengan sedih gitu ya. Bukan nalangsa titik 2 sedih. Nah, bukan seperti itu ya. Nanti akan muncul di soal seperti itu ya. Jadi kalian harus memahami ya. Jadi kalau sinonim itu ada ciri yaitu ciri sama dengannya gitu ya. Tah janten kecap digigir ieu teh ngandung harti anu sarua, tapi huruf anu ngabentukna mah bedanya. Tah teneng sama dengan wanian. Nah, hartina mah sama, artinya mah sama, hanya penulisannya berbeda seperti itu. Coba ayeuna tinggal kalimat anu kecap anu tadi teh urang lebetkeun kana kalimahnya. Tah kalimahna teh kieu, budak lalaki mah kudu teneng, budak lalaki mah kudu wanian. Nah, anu artina teh anak laki-laki harus berani, seperti itu ya. Jadi sebenarnya kalimat yang atas dan yang bawah itu mengandung arti yang sama, hanya penulisannya yang berbeda, begitu ya. Bisa kalian pahami? Nah, nanti coba kerjakan ya latihan soalnya. Nanti Ibu akan berikan latihan soalnya ya. Tadi hidup atau terang contoh tina kecap saharti. Tah ayeuna mah nyaeta nu salajengna nyaeta kecap sabalikna atawa antonim. Contona teh kumaha? Sami teu nya Bu ciri-cirina sapertos kecap saharti atawa sinonim. Tah urang cobi sami-sami tinggalnya. Tah di dia aya kecap berang, X atau cakra, peuting. Gitunya. Tah hidup cobi perhatoskeun heula. Tadi teh aya beurang. Beurang teh bahasa Indonesiana siang. Tah X
atau cakra peting teh malam gitunya. Tah janten dina kecap antonim atau napi kecap sabalik nama ciri teh aya lambang cakra atau silang gitunya. Tah tekenging lepatnya tak kedah tiasa. Tah kecap ieu teh nu digigir ieu teh ngandung harti anu beda atau lalawanannya. Tah lawan kata antonim tehnya pasti hidup oge atos tiasa. Cobi urang ayeuna larapkeun kana kalimah atau kita masukkan kata ini ke dalam kalimah. Berang cakra peuting. Tah gaduh ibu gaduh kalimahna kieu ari hudang ulah beurang teuing gitu. Anu kaduana ari sare ulah peuting teuing gitu ya. Nah kalimah yang atas dan yang bawah itu sudah pasti berbeda ya. Nah jadi nanti kalian coba latihan soalnya apakah bisa atau tidak ya. Tadi hidup atos diajar ngeunaan sinonim sareng antonimnya kecap saharti jeung kecap sabalikna. Urang teraskeun deui nya nyaeta ngeunaan kalimah pangajak jeung kalimah parentah. Naon anu dimaksud kalimah pangajak jeung kalimah parentah teh? Ibu bade ngajentrekeun heula nya. Kalimah pangajak nyaeta kalimah anu eusina ajakan pikeun ngalakukeun kagiatan babarengan atau dalam bahasa Indonesia biasa disebut dengan kalimat ajakan ya. Kalimat ajakan adalah kalimat yang berisi ajakan untuk melakukan sesuatu secara bersama-sama begitu ya. Nah, sedangkan kalimah parentah nyaeta kalimah anu gunana pikeun marentah atawa nitah ka batur sangkan ngalaksanakeun naon-naon nu dipikahayang ku urang atau dalam bahasa Indonesia disebut dengan kalimat perintah begitu ya. Nah, kalimat perintah yaitu kalimat yang berguna untuk merintah atau menyuruh orang lain untuk melaksanakan apa yang kita inginkan atau misalnya minta tolong begitu ya. Nah gitu. Kita lihat nanti contohnya akan seperti apa. Coba kalian nanti perhatikan lagi ya. Cobi hidup ayeuna perhatikeunnya. Ibu bade masihan contoh kalimah pangajak. Tadi teh dalam bahasa Indonesia kalimah ajakan, kalimat ajakan. Tadina kalimah pangajak biasana aya kecap ajakan. Nah, contoh nama seperti hayu yuk atau kitunya anu biasana di akhir kalimahna oge make tanda panyeluk atau tanda seru. Cobi hidup tinggalnya contohna. Jadi aya contohna anu kahiji hayu urang ka Jakarta. Nah, gitunya ajakan eta teh misalna hidup ngajak rerencangan ameng misalna teh kumaha hayu urang ulin misalna teh gitunya. Tah nu kaduana Edi main bayu gitu tah. Edi main bayu. Tah dina di pangker kalimahna teh kedah nganggo tanda panyeluk atau tanda serunya. Nu katiluna urang jajan baso yuk gitu misalna tanya. Nu kaopatna hayu urang salat duha di masjid. Tah gitu. Janten ieu teh mangrupi kalimah pangajak atau kalimat ajakan. Nah, nanti coba kalian berikan contoh ya kalimah ajakan pada teman atau pada orang yang ada di rumah. Boleh ya, nanti kalian coba buat ya. Apakah bisa atau tidak? Tapi ibu yakin kalian pasti bisa ya. Nah, oke, kita lihat lagi contoh kalimah parentah. Hidup nembe atosnya terang ngeunaan contoh kalimah pangajak. Ayeuna hidup kedah terang oge ngeunaan contoh kalimah parentah. Dina kalimah parentah biasa nama aya kecap anu marentah gitunya. Nah, seperti misalnya kerjakeun, burukeun, tutupkeun, gerak jeung sajabananya nu sami
biasana mah di akhir kalimat teh nganggo tanda panyeluk atau tanda seru seperti itu. Tah, kumaha contona? Contona teh nu kahiji cobi tinggal kerjakan atuh PR teh gitu nya. Tah, nu kaduana gerak indit atuh gitu. Gerak indit atuh misalnya teh gitunya. Nu katiluna gerak ngaji atuh. Nah, nu kaopatna tutupkeun pantona gitunya. Tah, ieu teh mangrupikeun contoh kalimat parentah atau kalimat perintah ya. Jadi agar seseorang bisa melaksanakan apa yang kita inginkan begitu ya. Atau tapi untuk yang kebaikan ya, bukan untuk hal-hal yang tidak baik seperti itu ya. Nah, misalnya ada anak yang tidur wae misalnya teh atau tidur terus ya. Gerah hudang atuh misalnya teh gitunya. Jadi ini biasanya digunakan untuk hal-hal yang baik seperti itu. Mung sakitu panginten anu tiasa kubu cucu dugikeun, hapunten samudaya kalepatan, hatur nuhun kana perhatosanana. Mugi-mugi hidup tiasa memahaminya di materi dinten ayeuna. Semangat pokokna mah kanggo sadayananya. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.